Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari eta hiji pasal. An-niyatu ari niat qasdus syai'i eta ngamaksud hiji perkara muqtaronan bari disarengan wa mahalluha sareng ari tempatna niat al-qalbu eta hate wat talaffuzu sareng ari ngalapalkeunana biha kana niat sunnatun eta sunat wa waqtuha sareng ari waqtuna niat inda gosli awwali juz'in eta nalika ngummah pertamana bagian minal wajhi tina muka wat tartibu sareng ari ngaran tartib alla yuqaddima eta yen teu ngaheulakeun jalma nguduan kana hiji anggota maksudna anggota wudu ala udwin di atas anggota wudu nu sanesna. Ayeuna mah netelakeun mengenai niat. Naon cenah ari anu disebut niat sareng iraha dilakukeun niat oge ngalapalkeunana waktuna niat iraha cenah tadina wudu. Tayeu pasal justru netelakeun masalah eta niat. An-niyatu qasdus syai'i muqtaronan bi fi'lihi. Qasdus syai'i muqtaronan bi fi'lihi. Niat teh nyaeta ngamaksud sesuatu bari disarengan ku migawena. Bari disarengan ku prakna. Tuh. Jadi lamun urang nganiatan rek wudu bari jeung prak wuduna gitu. Bari jeung prak wuduna. Lamun kitu menganiat tungkul ngamaksud ungkul gitu bari jeung prak mah. Teu jeung prak mah berarti sanes niat eta mah nya. Kakarek naon itu rencana beneran. Ari tempatna niat di mana? Wa mahalluha al-qalbu. Ari tempatna niatna dina hate. Geuning cenah sok dilapalkeun. Wat talaffuzu biha sunnatun. Ngalapalkeun niat mah sunat.
dilapalkeun anak mah eta mah sunat. Jadi lamun urang ayeuna niat wudu tangalapalkeun nawaitul wudu'a liraf'il hadasil asghari fardhonillahi ta'ala eta mah sunat dilapalkeun anak kitu mah. Tadapun ari tempat nama kudu dina hate. Nyata meureun lamun dilapalkeun heula mah eta mah supaya terarah bae. Da sabab urang kan lamun teu dilapalkeun heula mah kadang osok benten gitu. Sok bentennya. Tadina hate jeung lamun dina hate mah sebenarnya mah sajorelet nyatereh sebenarnya. Jadi begitu ngumah rarai tanu matak dik di dieu kan wa waqtuha inda ghusli awwali juz'in minal wajhi. Waktuna niat dina wudu teh nalika ngumah pertama juz bagian. Pertamana bagian tina muka. Tah misalna ayeuna ti luhur tina ti dieu tah. Jadi niat teh ti dieu. Nah. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Sabenerna dina wudu makan disunatkeun. Saresna mah kanggo maresihan sagala rupa bila aya noda nyanu nu ngahalang kana nepina cai kana kulit. Sadayana anggota wudu saya nama kada dikumaha heula tetep tingali bisi aya hal-hal anu matak ngahalang kana dugina cai kana kulit. Tau pamintos beres tos kekemas itu nya kekemu. Tah maka ngambil cai tah tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul. Tah jadi begitu neupit nawaitul tina hate mah anger. Sarangan. Tuh. Jadi kudu dina hate. Dan emang kitu parduna wudu teh gitu niat teh dina hate. Jeung kudu berbarengan jeung ngumah bagian dina bagian wajah. Tageuning tadi dina pardu wudu teh aya tartib. Naon cenah tartib teh? Wa tartibu alla yuqaddima udwan ala udwin. Ari nu disebut tartib nyaeta zaman wudu ulah ngaheulakeun satu anggota di atas anggota nu lainna. Jadi anu kudu diheulakeun nya diheulakeun. Ngumah rarai. Teras kana ngumah pandangan, teras kana ngusap mas taka teras cepil heula, teras neme kana naon? Kana 2 sampean. Dumatak diartikeun nih kamari mah ngaruntuynya. Kamari megeuningan. Diartikeun teh. Eta mengenai niat jeung tartib. Wallahu a'lam bishawab.